فَاسْتَجِيبُوا لِلَّهِ وَلِلرَّسُولِ. Hiji mangsa Kangjeng Nabi ngaliwat ka imah Ubay. Barang ngaliwat Kangjeng Nabi ngagrokeun kaki Ubay. Ubay. Tah, Kangjeng Nabi. Dia kabeneran Ki Ubay na teh keur salat. Maka Ki Ubay teh ngalanjutkeun salatna heula bari rada gancang fa'ajjala salat gegeraan tapi salatna tetep beres kara Ki Ubay nyamperkeun ka Kangjeng. Kangjeng marah. Ma mana'aka an ijabati? Naon nu halangan anjeun Ubay? Tina nyumpulan ka kaula. Salat Gusti abdi nuju salat. Salat ditaku sah. Ditaku tua. Atuh salat ditaku kaula aing nyaos keur salat. Muliaan mana salat jeung aing? Mun dijabarkeun ka kitu. Marah Kangjeng. Hampura tua. Bala. Oh nyaan muliaan tuan. Ja ayana salat teh kan diparentah ku tuan. Laudu abdi moal balik deui moal deui Gusti moal. Moal hampura hampura. Bendu Kangjeng. Sumalamah nyawad ka Ki Ubay. Sia nyaho salat teh kan ti aing mun cara ngomong urang mah atuh endis asal digerokeun ku aing. Asal digerokeun ku kaula ce Kangjeng Nabi keur naon tak keur naon. Segera. Apa teh ada engge maneh? Karena turun wahyu. Ya ayyuhallazina amanu istajibu lillahi walir rasul. Nah, mesti terang abdi. Kunaon atuh? Ampura, laudu moal dede. Tuh. Numantak urang lamun keur salat digerokeun ku Kangjeng Nabi. Geus langsung bae, eureun salatna lain eureun, numponan ka pangundang Kangjeng di salatna teu apa. Ya titah salat ya ku Kangjeng Nabi. Ngobrol jeung Kangjeng Nabi, dak dik beres selesai teruskeun. Allah teu bata. Tapi boro-boro digerokeun ku si eta mah. Liwat bae liwat asana. Si eta mah ambeun aga lain deui. Ku Kangjeng mah teu bata. Tumantak lamun digerokeun ku indung we ku indung, urang keur salat. Ain ruskeun mah wajib, ulah aing ngabatalkeun mah ngan kudu geuraan, aman. Tapi lamun cara Ki Ujar nyana geus salat Allah, ku ngeunah-ngeunahna salat digerokeun ku indungna. Ujar. Cak Ki Ujar nyaho ieu teh emak tapi ngeunah jasa ieu salat ka Allah nikmat. Wali kan Ki Ujar. Assalamualaikum, assalamualaikum teh. Soli ummi. Soli ummi. Ah, salat bae lah. Jangan ngeunaheun jasa salat. Allahu Akbar. Ujar. Terus bae salat. Tilu kali digerokeun. Soli ummi. Soli ummi. Ah, salat bae. Cak mana? Ulah waka paeh maneh lamun encan aya fitnah nu datang ka anjeun. Ya Allah ya Rabbi, abdi boga anak karan Ujar digerokeun ku abdi nu jadi indungna tapi mingsulak. Ulah waka dipaehan Gusti lamun can didatangkeun fitnah nu sabada gedena. Sing ada doa indung. Pulang indungna terjadilah aya tukang ngangon embe. Tukang ngangon embe ngiuhan dilanggarna di handap lantaran hujan. Kabeneran, kabeneran. Aya awewe liwat ka hujanan deui artis. Artis kan geus teu make naon artis. Make baju dibeulah. Calanana kadeuleuh. Mangka ning hujan dileuweungkeun duaan bae. Embe mah embe atuhna namanya na. Akhirna nyana embean di dinya. Haha, terjadilah zinah. Masyaallah Karim. Nah, jadi zinah reuneuh. Reuneuh. Ditanya kurang lembur ai sia reuneuh tah. Ditu nu aya langgar. Langgar mana? Langgar itu. Jih. Teu make Ujar. Goblok teh si Ujar, tolol wawalianan. Reudeuh budak batur tah.
Batu dirubuhkan tempatnya, dirubuhkan rubuh-rubuh. Seribu indungnya tak rasakan. Nurut ka indung kos kitu. Langsung kiuzer seceri ka gusti-gusti ye pitahan nu pohara luar biasa amat. Woho dirubuhkan. Sehingga tadi dirubuhkan kula boga dosa naon. Zina sia jeung saha bizina tuh jeung awewe. Kanyahoan jinana kumaha eta anakna geus lahir. Cedak nang tibane. Mana awewe na ka di bawa we. Jeung anakna. Anakna di bawa. Mana ieu dizinahan ku saha cek Ki Uzair teh? Ye, ku yai, yai. Mana anakna? Kade cekal ku Ki Uzair. Hei, anak. Nu jelas anjeun teh dizinahan ku kaula atawa ku saha? Coba jelaskan. Orok berem ditanya ku Ki Uzair. Ngomongnya nak, ku pangangon embe. Kabehan kaget, nah iya kawalian Uzair, masya Allah luar biasa Ki Uzair. Yes, nyata orok bisa ngomong di usap punya anak. Oh berarti siapa ngangona? Teangan. Hei, awe, siapa lain ku Ki Uzair, kau yang ku aku pangangon, mana pangangona? Kebenaran ayah. Iya. Ayah dia, oh atuh langsung dibangun kendai dan lain tak. Iya makin cerita. Indung ngegeroken sing hadir. Bahaya indung. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَجِيبُوا لِلَّهِ جَلْمَا أَنُوا أَرَرِمَنْ سُبَدَنًا قِرَابًا قِرَوَ اللَّهِ إِذَا دَعَاكُمْ لِمَا يُهِيِّكُمْ دِمَنَا ngundang karanjen kabeh karena perkara nu bakal ngahirupkeun karanjen kabeh min amriddin. Allah ngeinstruksikan perang. Ulah dideule saeutikna dina perang Badar. Sakitu saeutikan sakadar 313 kalawan nu 1000. Cek ku si Allah ulah boga rasa saeutik ke bakal aya bantuan-bantuan. Cek aing perang-perang melalui Kangjeng Rasul. Hei para sahabat, insyaallah urang aya bantuan ti Gusti Allah. Ku arima ieu panita Allah, yuk urang perang. Istajibu lillahi wal rasul libayuhi. Lantaran lamun urang perang teh jeung kafir bakal katembong gagahna urang. Bakal katembong di mana perang menang urang gagah, di mana perang eleh berarti urang teh keok. Bisa dibangun deui ku urang. Nu penting perang lah. Diinstruksikan perang. Bakal kayahoan gagah jeung henteu na Islam teh ku perang. Lamun teu diperangkeun teu kayahoan gagahna. Idza da'akum lima yuhyikum, di mana Allah ngundang nita karena kahirupan anu abadi. Emang bakal hirup abadi? Bakal abadi. Perang Islam teh. Eleh si Zaid gugur di medan laga. Urus kubur. Apakah paeh? Henteu. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Ulah ngaromong aranjeun kabeh ka jelema nu gugur di medan laga teh paeh. Ulah bal ahyaun balik ka hirup. Bahkan hirupna teh abadal abidin. Amadal amidin nikmat anu luar biasa. Lamun dihudangkeun deui mah jelema anu gugur di medan laga teh nyana hayang gegeraan deui nyekel pedang, hayang perang deui, hayang terbunuh deui. Hayang dihirupkeun deui, perang deui, hayang terbunuh deui. Hayang dihirupkeun deui, perang deui, hayang terbunuh deui. Kunaon eta? Ku nikmat-nikmatna jadi syuhada. Iyalah idza da'akum lima yuhyikum. Hirup secara zohir agama hirup ku perang. Lantaran katemong kagagahana. Dek eleh, dek menang, nu penting perang. Instruksi ti Gusti Allah. Mantak dengan perang zaman sahabat, zaman tabiin, jaya Islam. Kemarin nu mantak di perangan Irak, Baghdad. Ngaran Saddam Hussein terlalu gagah.
mengantikan bola harus pakai dinar dan dirham. Apapun yang terjadi tidak boleh pakai dolar. Gagah jasa Saddam Hussein. Dan tidak boleh negara kami diinjak-injak oleh kafir. Gagah jasa Saddam. Dengan kegagahan Saddam dihitung ku Yahudi. Bahaya lamun Saddam dibiarkan. Dengan berbagai cara untuk membunuh Saddam hiji esek. Gagede nama cuman untuk ngebunuh Saddam Hussein doang sebenarnya mah. Dengan berbagai dalih. Sebab lamun langsung dibunuh kan sanksinya gede. Dengan inilah biologi dan lain sebagainya. Tar. Perang. Cuman orang Baghdad mah geus teu aneh perang. Negara 1001. Bersejarah tiba heula aja nama. Orang Baghdad, orang Irak membaca sejarah di zaman baheula sebab negara kuno. Kanjeng Nabi Adam dibaca, Idris dibaca dan lain sebagainya. Nabi aya di dari itu kabeh. Kakarak perang sakieu. Heuh. Nanaon. Kuari geus mulai dibangun deui. Ulah dikira orang Baghdad mah senyum bae. Sebab naon? Kekuatan Islam terletak pada pundak-pundak orang muslim ketika perang. Yeah. Urang ulah nanaon kamari ieu urang di zaman itu peperangan Belanda. Urang teh gagah teh ku perang. Bisa hebat teh Indonesia teh ku perang. Lawan Belanda, melawan Inggris, melawan Cina dengan berbagai cara. Gul. Kebelah dina terus keenakan-keenahan karena merdeka diisi dengan keterlenaan dunia. Kuari diinjak-injak deui urang. Perpolitikan batur nu ngendalikeun, perekonomian batur nu ngendalikeun. Kuari mah Indomat Alfamart geus datang ka hareupeun imah urang ka lembur-lembur. Geus didominasi kunyana. Persatu barangna untuk kepentingan Yahudi. Untuk kepentingan Nasrani. Urang nu belanja. Selalu demikian dan selalu demikian. Nu boroga pabriknya rana kabeh. Perekonomiannya na anu ngedominasi. Budaya gitu kan. Islam hanya dibicarakan. Atuh kekuatan. Bah! Jeng Ahok. Kabeh sumuhun dauh. Ngangkat ke Ahok. Tetapi maha kawasa Allah. Nyiptakeun Habib Rizik jang pi lawaneunana deg-deg melalui Habib Rizik kadeuleuh ku urang sinar Islam katembong ku urang mah ulah neuleuh politik da heulanan perangna gagahna bari katembong wo jelema di mana-mana saha nu ngondangan atuh hayang ka Jakarta kabeh. Sahanu, itu jadi tahanan. Polsek nahanan, unggal kecamatan, capeun jana. Jangan. Bahkan, aya anu dijanjikan, kalau di kecamatan itu tidak ada yang berangkat naik pangkat. Coba eta teu kira-kira kapan. Tetapi jelema ngoloson. Berangkat, teu dideuleu. Nang sahanita jadi larang ku polisi berangkat kabeh sakitu ke dilarangan tapi piluh Jakarta gerak Allah encan perang urang geus semangat bae masyaallah jeuh ieu aya nu peng aya benggerak mah kabeh aja lamun diperangkeun atuh urang Indonesia mah boro-boro eta awewe ge diperangkeun ku jarang pokona Neng tenang Neng. Masih kena ayah kakak tenang neng. Padahal mah leutik mah kunyin. Lawanna sakitu gede dah deh tenang wae jadah mah. Paeh geus ngon demi neng. Budak. Eta kacak sanggilan ka awewe geus kos itu atuh komo ka agama di Indonesia mah. Jehe parangsana. Asal nyaan nu ngagerakeunana ulah puluya peleye. Teruji ka deuleus satu kali, dua kali, tiga kali. Kita kurang doakan mudah-mudahan Habib Lutfi panjang umur. Mudah-mudahan Habib Rizik panjang umur. Para habaib anu bebeneran dipare panjang umur. Kiai-kiai anu bebeneran berjuang dipare panjang umur.
anu teu bebeneran mudah-mudahan dibalikeun hatena supaya bebeneran. Nyaho. Eta tinggal ngadoa bae urang. Teh siapa? Indonesia sangat siap lawan diperangkeun teh sangat siap. Sebab naon nu ngadahar paku geus loba. Beuh, golok dikieu-kieu rarompang golokna. Deh, panah kunyana dikitu-kitukeun hiber sorangan nya bener nya henteu. Indonesia buar kamonesanana puara jasa. Aya jawara ti Madura huluna dipotong kunyana sorangan. Seh, kisah ditempelkeun deui. Berarti aing mah anti paeh sakeuna. Sieuneun RRC ge boh ieu mah teu paeh-paeh. Encan Banten. Banten mang pelehe. Weh gigituan nu muncul gerget aing mah. Ih, cenah jawara. Gue lagi gerget. Atuh cenah lain kiai, pan aing mah lain jawara. Eh kiai sieun teh ulah nanya aing. Di Banten eueuh dongengna nu ka Jakarta. Maksudna eueuh kadenge kumaha? Kadari itu mah kadari itu. Loba. Dah. Tembakan. Emang tadi tembakan kudu sniper tembak. Sniper malelengsong. Ji, ulah dikira. Abi berisikeun tembak set, belok. Ji, aya deui kiai di Banten tembak set kena. Tapi teu pae. Tapi teu pae begitu kena. Ih, naon ye? Ye, atel amat cek hebat kan. Nah, dianggap atel kunyana, dibalikeun deui ka ditu teh kena, kena leungeuna. Polisi kena leungeuna. Kurang Banten. Ulah dikira eta gan teu dipublikeun. Begitu kena ka ditu teh cekel kunyana. Naon ye? Dikieu-kieu kunyana teh. Ha, siap balik deui ka ditu karubogana. Sak kena polisi. Ngan teu dipublikeun mah. Ye, emang orang Banten kumah lalagaan sia jeung aing. Nah, ya kos gituan orang Banten teh. Sakitu ge ku aing encan diundang Gunung Karang. Aya ora isa di ditu. Aya angin dia di ditu. Ye, ujian aing teh kudu perang. Ngandalkeun angin Gunung Karang kemudian weh. Malodar dia. Tah. Ye. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول هي جلما نو إيمان gara subadanan ku anjeun pangundang Allah pangundang Rasul Allah di mana ngundang ka anjeun ngagrokeun ka anjeun kabeh kana jang kahirupan anu langgeng yakni min amridin lantaran urusan agama teh lianahu sababul hayatil abadiyah jadi sabab kana kahirupan anu lawas mana perintah Allah aslina perang kabla dieuna salat eta muazin teh muazin kadengena makan suara muazin sapira nu azan aya ala salat kadengena mana azan. Hayya 'alash-shalah. Adzan Bilal teman. Pan cenah lempeng mah adzan Bilal. Teh nya bisa aja adzan cara di Mekah ge. Ya atuh babari ja. Tah, eta kadengena. Hayya 'alash-shalah. Yeuy, urang cikupa hayu urang sarolat. Hey, urang belaraja hayu urang sarolat. Hey, urang pasar Kamis mah ngadenge hayya shalah geus di masjid. Masyaallah. Eta hebat ta urang pasar Kamis. Sugan teh deuk naon di masjid, horengan deuk ngabode masjid. Aye di Mekah mah pan urang ngadenge hayya shalah geus aya di Masjid Haram. Di Madinah orang haya Allah soalnya saya di Masjid Haram mantep jasa. Tah, lamun eta ku urang kadenge sora nu adzan teh teu ngarasa dipanggil ku Allah. Silakan. Emang panggilan sa panggilan Allah iya tah. Istajibu lillahi walirrasul idza da'akum lima yuhikum.
ketika ngadenge suara muadzin azan, hayya 'alas shalah. Siap. Gusti, abdi deuk ninggalkeun pacul karena aya panggilan Gusti. Keur ngaput abdi deuk ninggalkeun kaputan abdi, abdi ngadenge panggilan Gusti. Naon artina ngaput? Paling geus 1.000-2.000. Abdi keur di toko, tutup ku abdi toko, abdi deuk nyumponan panggilan Gusti. Abdi keur di kantor Gusti, abdi teh deuk ka Gusti. Naon artina cicing di kantor deuk ka Gusti? Di pasar, sapira pasar, abdi deuk ka Gusti. Hayya 'alas shalah. Tah kuduna nu dideuleu teh ulah sorana Allah. Mantak nu adana nu ngeunaheun sorana. Sebab ngadenge suara azan teh di samping panggilan Gusti oge suarana menarik. Ya ala shalah. Ih, suara sadak ngeuna mah dak. Teu kudu ku Gusti aing mah ku suara eta ge ngeunaheun rarasaan. Ih, ngeunaheun coba tuh. Ya ala shalah. Oi, aki-aki mana eta? Umurna ulah dipanjang gendak. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, terjadilah di Sidina Umar. Ketika Sidina Umar berjamaah, sok ningali heula nurutan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sok ningali. Jajaran pertama besi kurang lempeng, jajaran kedua di samping eta sahabat-sahabat anu kanyahoan di zaman Kanjeng Nabi, si anu aya, si anu aya, si anu aya, hebat. Dilanjutkeunlah ku Sidina Abu Bakar, Sidina Umar sama. Sami. Nah, begitu tiga aya sahabat nu eueuh. Langsung Sina Umar sholat, dari sholat ditanya, ada sahabat di dia kemana? Ke masjid, mana imahna? Belah itu langsung, tak sholat, tewiri dan deh Sina Umar langsung kayu. Assalamualaikum. Saha, Umar bin Khattab. Masya Allah, guguran mereka luar, sesalaman ditangkep. Cekal ngena, dak, dijorogan, blok. Ayah naon tuan. Siang ada yang sorak Umar bin Khattab, manusia, makhluk, gegeraan bae ti jero imah keluar, nyambut aing. Tapi siang digerokkan ku Gusti Allah, lain di deuleuan di masjid eueuh. Mulian sa goblok siang. Aika Umar bin Khattab siang gegeraan bae, ka makhluk aing mah makhluk. Sapira aing, tapi dia, wah dia tah. Jawara kan dia mah. Tapi dia digerokkeun ku Gusti Allah, ngehenen bae dia. Bolon dia. Je. Ieulah Sidina Umar tuan moal deui. Maka cek Sidina Umar hati-hati. Gara-gara mana ieu bakal kadituna ambalaya. Engke di akhir zaman bakal jelema lamun dipanggil ku dunungan anak menir ini bae ngadenge suara azan mengabaikan gara-gara mana. Lamun mana dipanggil ku atasan mana nirilik bae mengabaikan suara muadzin. Engke di akhir zaman bakal abalaya. Terbukti ucapan Sidina Umar. Masya Allah karim. Kuari lamun dipanggil ku bupati beuh ujianan nungguin dulu deh. Waktunya samemeh sajam sebelum jam-jam yang ditentukan nyana geus aya. Besi dipecat lah, besi aya instruksi lah, besi aya lah. Komo ku gubernur, komo ku presiden mah, ku makhluk mah seperti eta. Ku bos teh, ku bos. Boho, telepon. Kenapa di mana? Iya guru itu. Gara segera kali, siap bos. Nirilik kali. Ada apa bos? Hebat dipanggil ku bos. Padahal mah kafir bosna. Dipanggil ku Gusti Allah, ya ala shalah. Emang ngesim sabarannya. Asana ji tare amat dia nya. Ya ala shalah. Bebeja aing ka asalnya. Dipanggil ku Gusti Allah, tolol. Hulu sia eta kara. Istajibu lillahi walir iza da'akum lima yuh. Dipanggil sholat etate panggilan Allah. Setiap perintah Allah berarti etate panggilan Allah. Allah memanggil di bulan Ramadan puasa.
eta teh panggilan Allah segera. Ketika urang geus nyisob zakat, eta teh panggilan Allah segera. Ketika urang geus nyisob haji, urang kudu berangkat menunaikan ibadah, panggilan Allah segera. Jeung nu lain-lain aya nu sunah, aya nu wajib, panggilan Allah aya nu sunah, panggilan Allah. Nah, ieu adalah panggilan Allah untuk naon ieu? Limayuhikum. Urang salat bakal boga kahirupan anu abadi di akhirat. Urang puasa bakal dibere kahirupan abadi di akhirat. Urang puasa zakat bakal dibere kahirupan anu abadi. Setiap urang ngalaksanakeun perintah-perintah Allah, berarti urang ngalaksanakeun undangan Allah, panggero Allah jeung Rasulna, eta urang bakal dibere kahirupan anu abadi. Ketika mengabaikan, berarti urang bakal dibere kahirupan jahanam. Tiga sakit hati-hati. Bandingkan diri orang ketika orang dipanggil ku atasan orang, giatan mana jeung dipanggil ku Gusti Allah, didinyalah kadar keimanan orang. Orang baik introspeksi diri. Ketika orang dipanggil ku wajib, ketika orang dipanggil ku sunah, diinstruksi-instruksikan ku Gusti Allah jeung ku Kanjeng Rasul, datang ke mana kegiatan orang dibandingkan jeng panggilan bos orang, panggilan atasan orang, panggilan leluhur orang. Hati-hati. Masya Allah. Iza da'akum lima yuhikum wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Lalu benda mahoreng jelamati ketika dipanggil kugus Allah temang abaikan. Ia teh horenganan tergantung kalbu na, horenganan kalbu teh urusanan urang, rarasaan urang mah padahal mah aya Gusti Allah. Wah, panjang nyaritakeun halang nu ngahalanganna Allah antara jelema jeung hatena. Wa'lamu wallahu a'lam.